wargi kumadara mang sadayana. Alhamdulillah Mang Jaya Yayi Barpang doa ti para wargi tiasa mancen tugas deui neraskeun anca dongeng nu katunda. Dupi dongeng enteng nu kasanggakeun dina wengi ieu teh teu aya sanes dina wengi ieu. Atuh dina waktos ieu para mitra aya di YouTube na teh wengi teh siang nya. Kumaha rinehna we para wargi di media sosial we nya. Kumarinehna we kitu. Atuh teu tiasa naon teh teu kauger ku waktos kitu. Mangga nyangakeun bae. Dongeng nuju dihancak Kumang Jaya carios nyambung musuh warisan karangan Kileksa ayeuna nincak bagian ka 33 atuh ulah kirang-kirang yang ngabunten dina kakirangan sareng kalepatanana kalayan-kalayan atas nami admin oge ngaturkeun nuhun ka wargi-wargi sadaya oge ngaturkeun nuhun ka anu parantos noe subscribe sareng locengna anu parantos noe like na, anu parantos komen, seueur komenna resep oge mangnya dibaca kumangnya ya resep para mitra seueur komen-komenna hatur nuhun seseueurna mah komen sadayana ge para wargi sadaya ngarojong kana ieu naon teh acara di YouTube di Mang Jaya Official hatur nuhun mugi-mugi we para wargi atuh tiasa ngahibur ka mitra sadaya. Dongeng judulna musuh warisan bagian ka 33 mangga urang lajengkeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng dongeng enteng biasa we para mitra sadaya. Dongeng enteng mung saukur hiburan para wargi. Mangga wilujeng ngadangukeun, mangga unggal dinten para wargi nyangakeun carios nyambung anu judulna Musuh Warisan karya Kileksa. Upami teu lepat mah dongeng teh parantos dugi ka nalika si gelap penak sareng Burhan. Diterangin para mitra sadaya, yen Burhan teh atanapi si gelap teh sarasa musuhna Burhan. Kumargi guruna Burhan anu katelah si botak teh musuhna si gelap. Ieu jenten patuk rieut teh para mitra lah. Wilujeng ngadangukeun ka sadayana, mangga nyangakeun. Para mitra anu mulia, kebat perlampahanana si gelap jeung Burhan. Duanana laleumpang mapai-mapai sisi walungan ngajug-jug huluna, si gelap ari leumpang biasa namah jedet jiga kaku. Lantaran kudu aclog-aclogan ku suku sabeulah, katempona ku Burhan para mitra bet asara regen. Milu mang capekeun, milu mang risikeun padahal pikeun si gelap mah teu jadi pasualan, sabab geus kitu biasana. Dua jam anu lumampah tengah peuting teh disaksian ku bentang-bentang nu baranang di langit. Cek rarasaan manehna mah, nu lumampah kitu teh ngaduaan we. Disangkana nu sejen mah keur tali berasa di imahna masing-masing. Paling-paling pating kalayang di nagara impian. Tapi sangkaan Burhan jeung si gelap salah sabab di sisi pasir tonggoheun eta walungan. Aya dua jalma sarua keur pating kurumuy di nubala. Kukurubutan dina sela-sela rungkun saliara jeung harenong peutih. Lamun kabeneran kaciri ti kajauhan tangtu bakal disangka dua bagong keur neangan hatanun. Lantaran pating rarigi rupana hideung, katurug-turug dina kaayaan tengah peuting tur dileuweung, eta dua jalma tayalian Iwati Supala jeung Mangroda. Duanana geus terpi kapalebah dinya. Maranehanana keur nyusul-nyusul musuhna dina kaayaan kitu pok Mangroda nanya ka Supala. Yang, kudu ka mana urang teh nyusulna ieu? Nanya terus ka tonggoh kitu, asa aya hartina lantaran tembusna ka leuweung tutupan itu teh jadi mustahil si Daga Suni lumpat kalinya. Ari ka kaler mapai walungan, apaan berasna ka api lemburan nu rame. Pan sedeng si Daga Suni masuk cicing di Nusaruni. Cing-cing kumaha Bambang Hujang? Mang Rada bingung yeung hareupanana. Cik Mang Roda. Bari reg leumpang nangaraneg heula. Pok Supala ngajawab. Ari cek pamikir kuring mah kieu mang. Katongoh leuweung tutupan si Naga Suni moal kadinya. Kakaler pilemburan si Naga Suni moal kadinya. Jadi pilihun teh ngan dua jurusan. Lainna pilih we hiji, dua di antara dua jurusan.
Pokoknya mah pilih hiji di antara dua jurusan, kamana nu sakira cocok jeung pikiran Mang Roda. Nantang tungka kidul, Jang. Lantaran ikawetan mah moal jigana mah moal sabab apan si Nagasuni mah. Daerah kakawasaanna teh Ciloa Kembar. Sedengkeun Ciloa Kembar teh aya di kidul, jadi nurutkeun itungan mah Mang teh mah urang nuturun-ituran Mang kitu nya. Urang teh kudu susul ka kidul. Kumaha Ujang satuju henteu? Tah, satuju kitu mah Mang. Tapi apan ka kidul mah kudu nyorang gawir cadas nunang tawing mah. Kiraku urang kudu gugurawilan mah. Tema supala nyarita na kitu bari ngareret ka beulah kidul. Memang didinya moal ayan bisa disorang lantaran gawirna gurawes pisan. Mangkaning suku supala tepati ajeg raheut dina bitis karasa meni nyeriken. Teu kudu bingung perkara jalan mah teu kudu langsung ka dinya, Jang. Urang kawetan mah heula malibir. Lamun geus mangi jalan nu rada alus jeung bawari disorangna kakara urang mali ka kidul. Kitu tah? Oh, nya bener-bener. Malah kaya suara cai ngaguruh Mang. Tangtu eta suara cai teh di walungan. Ari Mang Roda apa henteu? Walungan naon kira-kira na eta teh Mang? Tema supala bari dengdek-dengdek. Ngadedengekeun suara cai walungan nu ngaguruh. Kulantaran rada jauh keneh sorana, rada les-lesan ka bawah ku angin, tapi ku Mang Roda ge kadengingin. Malah pok ngajawab. Namun teu salah. Eta teh walungan Cipancar, Jang. Sabab bareto waktu mangkeur aktif, ngagarong kungsi ngaliwat ka daerah dieu. Ari kitu rek kumaha, Jang, apaan? Jauh walungan teh. Keun, Jang. Keun. Ayeuna mah urang susul ka dinya we lah. Lamun geus nepi ka walungan, sugan memang ih pijalane nu rada babari di sorangna. Jabati kitu, di daerah urang mah lolobana cai walungan teh ngocorna ti kidul ka kaler. Jadi upama urang teh nyasab, urang teh mah pai walungan ka girangkeun. Tah kitu rencana kuring teh Mang. Kumaha cek Mang? Tetela. Bodoh Mang teh, bener usul Ujang malah. Yuk atuh urang ka dinya. Sahanunya Hosi Nagasuni teh ngaliwatna ka lebah dinya. Cek Mang Roda terus lempang muru ka beulah wetan. Lempang nurugtug mudun terus dituturkeun ku supala. Beuki lila beuki deukeut ka walungan sorat cai nu ngaguruh kadenge beuki atra tetela. Malah tungtung nama srog ka sisi walungan reg Mang Roda ngaraneg heula leumpangna. Terus ngareret ka supala sarta pok nyarita. Jang Supala. Kumaha saterusna ieu teh? Narek langsung mengko ka kidul ti dia tawa-tawa muntas heula. Cik Mang Roda bari neuteu. Urang geureun heula Mang lantaran raheut kuring karasa deui yeuh. Jeung rek diganti heula bengkerna ngarah teu kacayan. Sok neangan tempat jeung rada numerna. Tema supala rarat-reret neangan batu nu rada lempar. Ari Mang Roda pok ngajawab bari luncat kana batu. Yuh tuturkeun Mang Jang. Tuh di ditu aya batu rada gede tuh lempar tuh. Cek Mang Roda terus luluncatan dina batu-batu. Anu teu kakeueum ku cai teu lila cileng-cileng supala ge nuturkeun. Ari Mang Roda geus tepi ti heula gek diuk. Terus sukuna disanghunjarkeun bari diurutan. Lantaran tetela karasa pargel urut leumpang nanyak mudun. Teulila gek supala diuk digireun Mang Roda sarta pok nyarita bari ngarampaan bitis anu tatu. Mang Roda, mawa kayu api henteu Mang? Cing hurungkeun tah Mang. Ngarah rada caang kuring hayang nempo anu raheut. Naha kaluar getih atawa henteu? Tema supala rada muringis. Wah, tong salempang Jang. Lantaran Mang mah tukang udut yeuh. Jadi salilana teh teu boleh mawa paneker, cing urang hurungkeun nya. Cik Mang Roda terus ngahurungkeun panekerna. Cekes-cekes kuru-hurung, tapi pas pareum deui lantaran katebak angin, pok Mang Roda nyarita deui. Wah, mulai gunana da gede angin Jang, kudu kumaha carana nya? Tong wae kaeleh atuh Mang, neangan rang-rang nu garing. Terus duruk di dieu, dah lalega yeuh sok gancangan Mang. Bener Jang. Keke urang sekalian si Duru ngarah teu tiris-tirinya. Kedaguan segedeng Jang. Temal Mang Roda jeleng manehna teh luluncatan. Terus dodongkoan di sisi walungan neangan jukut anu garing. Jeung regang-regang nu gararing teu kungsi lila. Geus meunang satangkeupan dibawa kana batu deukeut supala. Gancang ku Mang Roda diduruk teu lila gureu seuneu hurung meni ngababela. Berai caang, gancang supala ngilikan raheutna barang breh tetela getihna kaluar deui. Meni juku. Sigana kateken waktu keur luluncatan, pok supala nyarita. Aduh.
Teteh lamang keluar deui getih teh ye. Mun dibawa tarung mah mata keripuh teh mang. Teh masuk pala bari terus ngalaan totopong jimat warisan ti Aki Banyuweni. Geus kitu ret-ret dipake ngabengker bitisna. Anu tatu cep ngadak-ngadak karasa tiis. Perih nu tadinya nyautan ngadak-ngadak leungit teu karasa deui. Supala ngarasa kaget lantaran waktu keur ngabengker bitisna. Mang Roda teu kadenge nyarita gancang direret barang breh teh katempo Mang Roda keur dodongkoan. Bari neges-neges ke batu anu kacaangan ku sineudurukan. Nempok itu pok supala nanya. Mang Roda, nempoan naon mang teh meni jiga nu pogot kitu? Mang inu aneh mang. Supala terus nyamperkeun ka Mang Roda. Bener jang. Mang inu aneh mang teh jang tu tinggal itu. Dina ieu batu loba tapak meni ledug. Balaya kuntung rokok daun kaung segala rupa itu. Nini kana tabak-tabak nama jiga anyar keneh jang. Sebab barasih kene geura sok sidik-sidik ujang. Cik Mang Roda bari nunjuk tapak-tapak nu ledug. Lantaran teteh lapisan Mang Roda jeung Supala teh areureun dina batu urut sigelap jeung Burhan. Pok Supala ngajawab. Wah, moal salah deui mang. Tangtu ieu teh tapak Sinagasuni. Yu urang susul. Ulah loba micin waktu bisi kaburu jauh manten. Iya di ujang. Susul teh susul ka mana atuh apan teu puguh ingitna ka kaler atau ka kidul? Cek Mang Roda bari moloho. Ih, nah Mang Roda bet jadi kitu geun. Apaan tadi geus asak badami yen urang trek nyusul ka tebeh kidul? Yuk urang sarusul. Tema supala cileng-cileng luncat meni jojor eratan. Puguh Mang Roda coloho kalawan teu mikir deui cileng Mang Roda ge nuturkeun terus duanana luncatan mapai-mapai walungan. Duanana nuju ka kidul sajalan jeung si gelap beuki lila beuki jauh. Beuki jauh tungtung ngales teu kabeh katempo deui lantaran kahalangan ku tatangkala nu beuki kerep. Kaayaan beuki poek bae tapi sok sanajan poek Mang Roda masih kene bisa nuturkeun supala nu lumpat di heula. Kaayaan para mitra sadaya beuki lila beuki poek. Angin peuting geus mimiti karasa tiis nembus kana sumsum balung. Beulah wetan cenah pajar geus mimiti naek cahaya burahai beureum. Oreng teh geus janari leutik. Malah hayam leuweung geus mimiti kadenge aya nu kongkorong. Lila-lila brai poek peuting teh nyingrai. Tungtung ngabrai caang manuk-manuk geus recet di sada. Gunung-gunung pating puyudun disimbutan ku pepedut tiga tintiris. Cai ibun anu ngagarendang di nedang daunan nungtutan na pating keret celak kana tani. Dina wanci kitu teh biasana majalma-jalma pating kurungkut. Lantaran tiris tapi beda deui jeung kaayaan supala katut Mang Roda. Hari teteh pating pun cenghis ka hiji mumunggang. Sakujur awak bulairan ku kesang dada kaciri turun naik. Hari napas ngahegak menireng hap ranyung. Telila pok Mang Roda ngamimitian nyarita bari haheho. Yang, alah, urang tamat siapa ting. Lelumbatan budak musuh, yang. Aduh, kekuat mang mah. Tapi ngan ukur, kapan kita bakna bumpulnya. Aduh, kumahal amun kesekia, yang. Cek Mang Roda bari barasat muka bajuna. Terus dipake nyusutatan kesang, padahal hari tete isu keneh pisan. Panon poe oge can bijil nu sejen mah disararung keneh meureun. Ari Mang Roda mah kalah ka dibuligir bari ngoprot ku kesang. Supala pok ngajawab semuku mandelar lantaran teu mawa hasil. Alah, teuing ngatumang tapi urang reureuhlah di dieu lah. Itung-itung nungguan nyingraina pepedut anu nyemutan gunung. Tangke lamun geus rada beurang, tangtu ti dieu teh bisa awas ka mana-mana. Lantaran tempatna luhur. Dugeuning walungan urut nu diliwatan ku urang oge, kaciri ngelemeng, tapi can jelas lantaran kahalangan ku pepedut. Cek supala abari nunjuk ka lebak, ari Mang Roda pok nyarita deui. Nya bener jang. Mah, cing urang ngintip ku urang ti dieu nya. Sanu nyahong ge bakal katempo aya nu leumbang. Oh, ku teu grajol ge panon poe lah. Ya, ngarabur bucaang ye. Cek Mang Roda bari neuteup ka tebeh wetan. Harita kaayaan beuki caang bae ti beulah wetan geus ngelemeng beureum. Tanda panon poe tereh bijil. Telila pecenghul aya nu bijil horeng panon poe nu rupana beureum keneh meni burahai. Cahaya canepi ka Mang Roda beuki lila beuki luhur. Sarta katempona buleudlir balon beureum cocoan budak. Mang Roda mah bubuhan cicing di tempat nuluhur panon poe teh katarapisan keur norojolna mutuh mata kelar jeung mata kuahas.
Da eta we supala jeung Mang Roda meni teu ngiceup-ngiceup ngabandungan nu kakaramat cenghul teh. Duanana carolohok bae jiga nu hayang sidik pisan kana rupana panon poe sabab ari geus luhur mah. Ara kuat neuteup. Tedina berai puncak gunung nu dicicingan ku supala jeung Mang Roda geus mimiti kacaangan ku poe. Ku panon poe nu beureum keneh. Geus kitu buriak papedut teh ningrai, terus ngaleungit teuing ka mana leosna. Supala jeung Mang Roda meni ampir bareng ngararenghap narik napas panjang. Telila pok supala nyarita. Alhamdulillah caang jeung Mang Roda. Sok geura gunakeun titingalian teh Mang. Mang Roda ngawaskeun ka kaler jeung ka wetan ari kuring rek ngawaskeun ka kidul jeung ka kulon. Sok Mang laksanakeun. Ih, Mang mah teu tadi ge. Hayo we ngawaskeun ka lebak jang. Tapi lebang teu katempo naon-naon. Jabati manuk jeung bajing nu kakara kaluar tina sayangna. Meureun kitu ge da pedah isuk-isuk we. Cik Mang Roda bari ngawaskeun hiji heulang anu kakara hudang. Tapi geus disamaran ku saeran jigana bae manuk saeran teh keuheuleun ka heulang. Pedah anakna sok dihakan ku heulang. Ari supala teu nyarita deui. Manehna anteng we ngawaskeun ka lebak susuganan aya nu keur leumpang di sisi gunung. Unggal aya nu oyag sok terus disidik-sidik. Unggal aya nu ngajentul hideung sok terus diteuteut. Telila breh supala nempo dua jalma keur laleumpang dina lamping gunung. Leumpangna ku kurubutan dinu bala. Bari ngabubat babit bedog nyacar jajalaneun ngarah tereh. Ngarah teu hese teuing. Tapi supala can waka geruh terus we. Diteuteup sangkan yakin pisan. Sakabeh kakuatan nu aya dina panon dikerahkeun sangkan bisa sidik kanu keur diintip. Heuleut sawatara waktu pecenghul dua jalma teh leumpang kanu radang legla. Atuh breh tangtungan katara kalawan jelas. Saeket supala ngadak-ngadak panas. Lantaran jelas pisan jelema nu keur diintip teh sukunangan hiji sok sanajan teu sidik pisan. Tapi yakin lantaran anu saurang deui mah kaciri sukuna jejeg pok supala nyarita. Mang Roda, tuaya dua jelma mang. Tinggal itu sok teges-teges sinaga suni tawa lain. Ari nurutkeun tetempuan kuring mah yakin sinaga suni. Cek supala bari tetep ari panona mah neuteup kanu duaan. Pok Mang Roda ngajawab bari malikeun awakna. Mana jang? Kade salah nempo buat ing monyet anu kakara hudang. Reka cai meureun barwa anu henteu jang. Cik Mang Supala. Terus maneh nangilu ngawaskin kanu dituduhkeun ku Supala. Wah, Mang Roda masuk aya aya wae. Tempo sing sidik atuh. Manusa atawa monyet? Tu nu nangtung deukeut batu anu sukunangan hiji. Anu hiji deui mah mawa iteuk jigana teu tuh. Tempo heula atuh sok kadinya sing telak Mang. Sok sing telak kadinya nempona. Bebegik nu kitu mah jang. Orang cinging sieunan manuk anu kitu mah. Apan bebegik suku nangan hiji. Ah, sok ngacapruk wae Mang Roda mah. Pira kunyin bebegik di leuweung kieu? Apan biasana ge di sawah di huma bebegik mah. Ari nyin bebegik di dinya naon gunana? Apan kebon balak kacida teteh? Oh, nya tapi nah cari cing wae jang beureun maraju ari nya jelema mah. Ah, bebegik jang jang bebegik, jang bebegik. Ih, ku keukeuh Mang Roda mah. Eta teh. Teh, katara ari leungeun sok Mang Sperjet. Cigana mah cara peuleun tuh. Ari nu tadi ku kurubutan di lubala teh cigana mah eta. Ai tadi nu di mana jang? Di Palbadi tuh tuh, di lebak mapai-mapai nu rada lego. Di ditu. Atuh meureun kaliwatan ku urang tadi teh meureunnya. Tapi nah teu kapanggihnya jang hareus di walungan kitu. Cek Mang Roda cigana haneuleuh. Lantaran memang hari teteh supala jeung Mang Roda ngaliwat ka palebah nu dituduhkeun ku supala. Nya jigana memang tetela urang bodo. Kalah kebat we mapai-mapai walungan teu nyaho musuh kaliwat. Yuh urang susul Mang Roda. Tema supala bari jung nangtung sarta singkil sagala dipageuhan. Nyusul mah gampang jang tapi kudu yakin heula. Nah eta teh bener manusia. Kemang hayang nyaho heula usikna. Aduh, sok hararese Mang Roda mah. Kajeun lah teu percaya ka kuring mah. Kuring hayang buru-buru tarung. Rek ini tayina keneh. Tema supala nyarita kitu bari deregdeg lumpat. Teu nolih ka Mang Roda. Puguh Mang Roda rada reuwaseun pok ngomong lalaunan. Boa-boa jeung supala bendu ieu cilaka inget. Cik Mang Roda bari deregdeg para mitra lumpat nuturkeun supala.
dahan-dahan leutik nu gararing ting peletok parotong katinca ku Mang Roda. Ari baju nu tadi dilaan can kaburu dipake deui, dikekeupeul we jiga budak nu tas mandi di walungan. Saterusna mah supala jeung Mang Roda pating kurubut lulumpatan di nubala. Sakapeung luncat ngajelengan rungku nu handap, tapi sakapeung mah kudu dongko moncor ka handapeun rungku nu luhur. Malah para mitra sadaya kapaksa kudu ngalugas bedog sagala. Terus dipake naratas jalan rang-rang nu laleutik pating belewer ka sabat ku bedog supala. Nu dibubat babit bari lumpat. Ari Mang Roda lumpat paneuri, gampang cenah lantaran tinga nyorang urut ngaliwatna supala. Ari nu rek dijoragna para mitra sadaya memang bener si Gelap jeung Burhan. Nu disangka supuk ku supala mah tetep we Nagasuni jeung Incuna. Harita keur areureun bari nyiseup hawa pagunungan anu matak seger. Katamah-tamah panon poe keur meujeuh naneut moyan. Beuki lila teh beuki nikmat karasana. Burhan para mitra, harita teh panona memang seukeut bereh ku manehna katempo anu lulumpatan nuju ka manehna. Gancang manehna nyarita bari hari weus-weus. Mang Naga, aya nu ngudag Mang, si Supala lainnya. Cik Burhan bari jung nangtung. Terus tutunjuk bari ngacir-ngacir we gebeg si Gelap ngarenya. Rek ngareret kapalabah nu tiduruhkeun ku Burhan. Bereh ku si Gelap katempo aya dua jelma nyampeurkeun hatena boga sangkaan. Yen ngudag tangtu Supala jeung Mang Roda. Lang si Gelap ngahulang terus mikir sajroning hatena. Naha mending didagoan atawa mending kabur. Pok si Gelap ngagerentes jroning hatena. Tetela pinter si Supala teh. Aing lumpat kaleuweun masih kene bisa kasusul. Kumacaranana aing teu boga urusan jeung manehna teh. Hiji-hijinya jalan pikeun ngajauhan mumusuhan jeung si Supala, iwal ti kudu buru-buru lumpat. Cekerentes hate si Gelap bari neuteup ka Supala jeung Mang Roda. Nu harita rada jauh keneh kulantaran si Gelap teu ngajawab pertanyaan Burhan. Pok Burhan nanya deui. Mang Naga, kudu kumaha ayeuna yeuh, rek kabur atawa rek didagoan? Emal Burhan bari ngareret ka si Gelap. Ari ceuk pamangge ujang rek kumaha? Jawab si Gelap mariknanya. Cik abdi mun papa gue Mang. Lantaran ieu teh Mang rupakeun hiji kasempatan nu hade pikeun urang. Lamun tadi peuting Mang Naga ka dese, sanu nyao ayeuna unggul. Tapi pamangge Mang malain kitu, Jang. Leuwih hade urang kabur we. Sabisa-bisa mah bentrokan jeung si Supala teh kudu dijauhan, sabab Mang boga hiji urusan nu leuwih penting tibatan tarung. Hah? Nah, jadi kitu pamadegan Naga teh. Apaan bari tumang Naga kungsi nyarita yen moal bisa tibra sare lamun si Supala can modal? Tapi naha ayeuna jadi kieu? Ulami cen kesempatan nu alus, Mang. Lamun Mang Naga geus disanggup ngalawan si Supala, si Burhan pajukeun. Moal munur sasiku moal ngejat satunyang beas ngalawan si Supala ge. Naon hesena barina oge? Cik Burhan bangun kacida kagetna. Lantaran pamadegan Nagasuni jadi robah. Kitu cik pamikir Burhan. Manehna tetep can bisa ngayakinkeun dirina. Naha anu hareupeun musuhna teh Nagasuni atawa lain? Si Gelapok ngajawab. Ujang, ai perkara tarung mah sanajan teu dibantuan ku Ujang oge, sanggup keneh Mang teh. Tapi tujuan utama Mang lain kadinya. Sajabati kitu Mang teh rek murih pati ka Ujang. Sangkan ulah milu campur kana urusan batur. Malah waktu Ujang mere bantuan ka Mang oge, nyata basa baledog suku Supala ku peso. Mang teh kacida ngarasa hanya akalna, sabab eta teh lain kalakuan hiji satria. Sakali deui Ujang ulah minu capur kana urusan batur kitu tah. Cek si Gelap nyarita geus mimiti nimulkeun kacurigaan pikeun Burhan. Tapi Burhan can ngartieun keneh pok nanya deui. Teh, na kumaha tu icapan Mang Naga mah? Ari Mang Naga saha tu sabenerna naha? Jadi mata klieur ka kuringnya nyarita teh. Cek Burhan nyarita mimiti kasar. Hate ngarasa teu genah pedah jasana teu ditarima ku si Gelap. Ujang tadi peuting teh geus nyarita ka Mang yen Ujang teh keur niangan indung bapa lain. Tah ulandaran kitu jeung tibatan meakeun waktu pikeun tarung mending pake niangan kolot Ujang we. Mang ngarasa yakin sagedeung ge Ujang bakal tepung jeung bapa Ujang. Tah eta dasarna teh aya ki
Cek si gelap nyarita rada ngegeter. Tatali batin antara anak jeung bapa teu weleh nganteng. Si gelap geus buleud. Kayakinanana yen Burhan teh anakna nu leungit. Tapi pikeun ngajaga sangkan teu timbul nu dipiharep. Kapaksa eta rusiah can dibukakeun. Lantaran saenya namah nya manehna pisan anu keur diteangan ku Burhan teh. Ngan lamun gagabah muka kinana, bisa hiji kaributan. Lantaran Burhan murid si Gundul musuh si gelap. Tapi ari Burhan mah, ngadenge omongan si gelap anu leuleuy teh kalah kamu digdig napsu. Maklum sapopoena terus-terusan gaul jeung jelma barangasan. Pok Burhan nyarita. Mang Naga, nungilu campur kana urusan batur teh saenya mah lain kuring. Tapi Mang Naga sorangan. Sabab lamun bener-bener urusan Mang Naga embung dicampuran kudu sejen, nah make los-los kasih Gundul. Lawan aku sorangan. Kuring mah nyaso teh ngilu campur kana urusan Mang Naga, pedang ngarumasakeun maneh jadi muridna si Gundul. Sedang si Gundul apan sobat Mang Naga, wajar lamun kuring ngilu campur kana urusan Mang Naga. Tapi nah abet anu asih dipulang sengit. Dengar ti kuring mah, cik pikir nu lebih asa ku Mang Naga. Bener henteu? Yang Burhan, ai pikeun hiji satria mah. Suah, moal masrahkan urusan pribadi kena leungeun batur. Lamun aya nu kitu eta lain satria ngaranna. Tapi pingaranna teh tukang nepakeun jurig pate atawa tukang ngaliarkeun talos atuh. Komo ari dina urusan mumusuhan mah eta teh kacita salahna. Ari sabab sakuduna mah mumusuhan teh buru-buru direngsekeun kalawan damai. Tapi nah ieu mah kalah kadiliarkeun ka nu sejen. Goreng atuh tate komo ari musuh diwariskeun ka anak incu mah. Cik si gelap dina nyarita estu ngandung ajaran kautamaan hiji satria. Tapi kadengena ku Burhan mah lir ibarat caritaan hiji setan anu keur ngawurkeun panyakit lieur. Sabab Burhan oge harita ngadak-ngadak lieur. Dengartieun kana caritaan si gelap. Oh Burhan nyarita deui. Mang Naga, caritaan Mang Naga beuki loba nu kaluar kalahkan amahan lieur ka kuring. Sabab bareto nu datang mawa Citrasena kasih Gundul Mang Naga sorangan. Nu tadi peuting tarung ngalawan si Supala Mang Naga keneh. Ari ayeuna nyarita kitu Mang Naga keneh. Mana atuh nu bener? Jeung mana buktina tina caritaan Mang Naga rubieu? Ulah ngalilieur ka kuring Mang. Lantaran ieu mah lain waktuna hutbah. Tapi waktuna tarung ngalawan musuh. Tuh geus deukeut tuh tatu musuh tuh. Cek Burhan bari nunjuk ka Supala. Jeung Mang Roda hari tangan tinga sababara lengkah deui. Pok si gelap nyaut ngajawab kalawan tegas. Lamun kitu carana mah hayu jang urang kabur. Obrolan urang teruskeun di tempat sejen. Yu urang init jang Burhan. Teu bisa Mang Naga. Musuh kita datang, urang kudu tanang. Init Burhan. Nu datang lain musuh urang tapi musuh si Naga Suni. Hayu lompat. Cek si gelap bari cileng luncat rek kabur ningalkeun Burhan. Corelat-corelat cileng jajalanin si gelap geus dihadang ku Supala. Ari Mang Roda geus ngajega ngahalangan Burhan. Kebeg si gelap jeung Burhan ngagarebeg. Sanajan ti tadi geus nyaho aya musuh tapi kulantara nempo gerakan anungan sajorelat. Teu burung dua nanang ngarenggan. Lang dua nanang ngaharuleng terus di perong ku Supala. Dua nana para mitra. Jeung Mang Roda meunang sawatara jongjongan mah. Opat jalma silih polototan. Masing-masing ngerasa kaget komo Supala jeung Mang Roda mah. Sabab cete lapisan ayeuna mah dabeurang. Mang Roda kaget nempo Burhan lantaran disangka namah Citrasena. Supala kaget nempo si gelap lantaran disangka namah Nagasuni. Atuh beuki lila silih perongna. Ari Supala terus ngawaskin musuh tina dampal suku nemi nepi kana tungtung buku. Tapi si gelap mah tenang we si gana teh lantaran maneh namah teu boga rasa mumusuhan jeung Supala. Sajabatik itu manehna ngahaja nemrakin dirina pikeun disidikin ku Supala. Jadi ku jalan kitu manehna bisa ngajelaskeun ka Supala yen dirina lain Nagasuni kalawan teu kudu nyarita deui. Memang bener para mitra sadaya. Harita teh dina hate Supala timbul rupa-rupa pertanyaan. Tapi teu dikedalkeun kalah ka terus ngeuteup beungeut si gelap leleb naker. Ari si gelap surti nyeh seuri nanakeun jelema berbudi. Paroman hate Supala ngageter tungtungna teu kuat teu nahan lila-lila. Pok Supala nyarita sora leuleuy jeung sopan teu kawas peuting tadi. Paman saha salira teh? Sareng naon margina aya di dieu? Cik Supala bari neuteup kana beungeut si gelap.
Nyeh si gelap imut memeh ngajawab narik napas panjang heula bangun ngarasa sugema pisan. Ujang, ari ngaran pun emang ke asana temua ayah hartina pikeun ujang mah. Nganu jelas pun emang telai naga suhi. Sakitu eka hatos jang. Cik si gelap jika nusungka nyaritakeun ngarana. Nuhun paman hapun dan abdi parantos kumawantun kasalira. Nanging sing percantan abdi teh tegaduh maksad anu awon kasalira teh. Hahaha, mangge geus ngarti kana maksud ujang teh. Geus teh kudu dipikiran deui. Manggeus nyaho saha ujang, manggeus nyaho saha si Nagasuni. Malah nu ngaran Citra Sena ge manggeus nyaho. Tah kulantaran kitu geus teh kudu dipapanjangkeun. Nganu jelas mang teh teu boga niat jahat ka ujang teh ka harti. Cek si gelap bari neuteup ka Supala. Milik kana caritaan jiga nu embung ka papanjangan nyarita jeung Supala. Untung Supala surti kana maksud si gelap. Sok sanajan ngarasa panasaran ge jeuk Supala jempe. Cek pikirna tangtu dina hiji waktu bakal nyaho kana ngaran si gelap. Jeung di Supala boga kayakinan yen dina hiji waktu pasti bakal patepung deui. Tebila lang Supala ngahuleng jiga dina apunten ngahuleng jiga nu mikir sedang si gelap oge cicing teu nyarita tapi teu kabur deui cicing we silih antep jeung Supala. Para mitra anu mulia, ari Mang Roda jeung Burhan Maestu sabalikna pisan. Mang Roda adatna memang geus rada barangasan komo dayeuh mah ka musuh nu geus nyapekeun geus nyilakakeun. Burhannya kitu sajabat kitu teh Burhan mah kakara harita pahareup-hareup jeung Mang Roda. Katambah-tambah kayakinan tetep buleud jeung Mang Roda jeung Supala musuh Nagasuni sobat guruna. Jadi dianggap musuh we maneh kumanehna mah. Numata kaayaan estu sabalikna tina kaayaan Supala jeung si gelap. Pok Mang Roda ngamimitian nyarita. Bang Sacia, tadi aing boga sangkaan ka sia teh si Citra Sena deuleu. Kenyataan sia lain, tapi tetep aing boga sangkaan deuleu. Jadi maledong ku peso ka guru aing tangtu sia. Sok sia jawab sebangsat. Aku sia. Cik Mang Roda bari kekerot nahan amarah. Pok Burhan ngajawab tatagna teh. Aing nyaho ngaran sia Roda. Sok dengekeun jawaban aing. Roda, tadi Kumang Naga aing disebutkeun lain satria lantaran gara-gara ngabongohan ka si Supala. Eta sebutan teh ku aing rek ditebus. Sanggan aing tetep disebut satria. Tuduhan si lain ku aing diterima kalawan satria deuleu. Sarta aing perlu ngabejakeun ngaran ka sia. Ngaran aing Burhan. Jawab Burhan bari nulak cangkeng. Gagah naker dampaleungeun geus garetek hayang geura der tarung jeung Mang Roda. Tapi Mang Roda can meretana, Burhan can wanieuna rajang. Lantaran satria mah tarung kudu serba resmi, teu meunang ngajujur nafsu sorangan, kitu ceuk pamikir Burhan. Teu lilapok Mang Roda nyarita deui bari nyakakak seuri. Hahaha, alus oi. Sabab sanajan si lain teu ngaku, tetep ku aing bakal dituduh sia. Lantaran geus yakin buktina deuleu. Tapi sok sanajan kitu aing mah tetep ngaku. Aing tetep ngaku eleh oi. Sabab tetela sangkan aing nyalahan. Si lain teh lain Citra Sena, tapi si Burhan. Tadina palabah ieu dewek teu ngarti naon sababna sia pang si lain ngabongohan ha? Lantaran aing teu tega nempo Mang Naga ampir boborokar hayuan. Mangganing aing eueuh waktu pikeun ngabela. Jadi kapaksa dibongohan si Supala ku aing. Tapi eta teh kapaksa euy. Sabab biasana mah cadu ka kituan. Aing teh leuwih suka paeh alatan tarung adu hareupan tibatan kitu. Lamun aing bener rek maehan si Supala, teh kudu ditemak sukuna. Ku aing ditemak gengerongna ge bodar deuleu. Hah? Saha sia? Mang Naga teh saha sia? Hah? Ceuk Mang Roda semu kaget. Hay hay. Piraku can ngarti? Apaan Mang Naga teh Nagasuni, musuh si Supala, malah musuh si lain deh, ngerti henteu? Oh, jadi si lain deh musuhna si Nagasuni? Alus aduh. Tapi kapinaon sia ka si Mat Jalil, ha? Anak sahari si lain. Mat Jalil? No teuing aing mah teu nyaho, saha Mat Jalil teh? Ih, teu puguh si lain mah tuh. Ongkoh nyebut emang ka si Nagasuni, tapi rekat Mat Jalil teh wawuh. Lieur henteu si lain teh. Lamun wawu jeung si Nagasuni kudu wawu jeung si Mat Jalil. Ngarti henteu sia? Oh, hari teu nyaho kudu kumaha sia meni maksa si lain teh? Cek Burhan. Oh, lamun teu nyaho kudu tatanya sia belegung.
Hari rupa jika nuhe'e belagung tapi bodoh balilu sia. Jawab. Kapi naon sia kamat jalil. Kudu puguhe lah sia lantaran bisi modar tu bawa ngaran dulu. Mat jalil mana tu sia roda? Ini kekeh pisan sia mah. Mat jalil tukang renden orang Cihaur. Anak si Naga Suni, bapa nasi Citra Sena. Hari siling anak sah sia. Naon sabab nama ke ngaku-ngaku mang segala. Sabab bisi siling modar. Hege inung neangan. Lamun kitu mah apaan babari ngabejakeun anak ari puguh mah? Jawab dulu sia. Waduh, waduh, waduh gagah bah nyarita teh. Narek bisa sia modaran aing pikeun si Burhan moal munur sasiku mah ngejat satunjang beas jeung hareupan manusia. Model kitu mah alah. Naon artina sia ngomong kitu ha? Sia teh manusia bangkeurak atawa manusia teas hulu alias keras kepala deuleuh. Oh, memang benar pinter siapa tu. Nasi watuk sarta ksir mah hebat, oi. Lantaran cocok pisan itu teh. Ye, si roda jago tutugan Gunung Wilis. Uluna teras alah batan ti batu. Lamun kebenaran katenge ngaburinya ikawas besi diadu jeng batu sene. Lamun diantelkin lunglum kawung, hurung kawas sene tina ganda besi. Tawa kawas sene tina paneker jaman baheula dele. Cing urang cobaan ku aing, cik Burhan. Nyarita kitu teh bari siuk-siuk ngahumatkeun peureup rek narajang palipisan Mang Roda. Puguh Mang Roda reuwas tapi untung gesit keneh. Samemeh peureup Burhan keuna lep Mang Roda ngelok, plos panarajang Burhan ngeplos. Bareng jeung kitu sakilat Mang Roda ngarojokeun peureup ngala iga burung Burhan hanapeun kelekna tapi siut sret leungeun Burhan ditarik sakaligus. Leungeun Mang Roda didempet ku kelek Burhan. Pok Mang Roda nyarita bari morotot. Untung licik ya Burhan. Naon sia make jeung main gencet ha? Cek Mang Roda bari tiba baregeg narik leungeun. Tapi ku Burhan terus digencet sateker tanaga, urat beuheung nepi ka ranteng. Tapi masih keneh bisa nyarita ngan rada ngabeten da bari meres tanaga. Wah, muntung loba bacot sia lamun nya si leung jago tutugan Gunung Wilis mah. Sok geura ketrukeun tenaga gunung teh. Kuaing rek ditadah sanajan sagede gunung oge. Sok sia, jawab Burhan bari terus tika kereket ngagencet leungeun Mang Roda. Ari Mang Roda teu nyarita deui gancang musirkeun tanaga saaya-aya. Leungeun nu kadempet teu dipalire, tapi nu meta sukuna sakilat kuda-kuda Burhan direngkas, sret koleang, blak Burhan nangkarak bengkang. Tapi hanya ka leungeun Mang Roda geus kabawa. Sabab tetep ku Burhan ditahan sakuat tanaga, gru awak Mang Roda ge kabawa, rubuh ker galungan kawas gilut budak. Duanana pakupi silih galeingan untung nupang ripuh namah Mang Roda. Sabab leungeun sabeulah mah teu bisa meta, mangkaning nu katuhu, tapi Burhan oge tetep teu bisaeun laluasa deui. Sabab sanajan anu digawena kelek, leungeun oge jadi kabawa cicing, nahan hompetan. Atu gereleng kakaler gorolong kakulon duruk-duruk kakidul gudi belag kawetan. Anu loloba namah mata teh sukuna. Duanana silih ganjel kutuur silih jempet kuping-ping. Malah sakapung mah kapaksa ngadu tarung, ngadu tarang. Sora pating beledug mata kelinu anu ngadedengekin. Malah Burhan mineng muringis lamun pareng didagor tarang na kusirah Mang Roda. Caritaan Mang Roda memang bener. Sirah na leuwih teas tibatan sirah Burhan. Sakali waktu kabeneran, Mang Roda bisa ngagurinyal kaluhur, kep, leungeun kenca nyekel kena tak-tak Burhan kalawan dina gerakan anu kacida gancangna. Siuk, keduk, keduk, tarang diadukeun sababara kali, kana tarang Burhan, gero Burhan ngagero. Aduh, lieur sia kasebelaan, aduh, aduh, meni asa bejadi hulu aing, Tebal Burhan nyarita kitu teh kalawan teu sadar. Leungeun dipake ngahompet leungeun Mang Roda ngaragama ngarampat tarangna. Uguh ieu kasempetan hade pikeun Mang Roda. Kalawan teu loba pikir, sret leungeun ditarik kep dikepeulkeun meuli buleud. Siuk, jabron, hiuk, jabron. Beungeut Burhan dicacar ditojokan. Gero Burhan ngagero tapi rada ngirung lantaran liang irung pinuh ku getih nu kaluar meni juuh. Panonyok Mang Roda tarik liwat saking. Aduh, nomat. Ngampun, ngampun. Ampun, aduh, aduh, ampun, aduh. Cek Burhan bari ngusapan irung. Mang Roda pok nyarita. Mendong hayang ngampung sia. Ngajad oge di dia, makanya ngampung segala. Urang ruang anggur sia ngarah tereh lunas utang deh.
Ulah yang ngapung da moal bisa sia. Aduh, ulah yang ngapung aing geuleuh da. Tapi ngampung. Ambung aing nyeung aing ngap. Ngap ceuk beurahan bari babadug hayang kudang. Tapi kuantosna kamu jeung Zeep. Ayo para mitra sadaya dugi ka dewenya dongeng. Enjing urang teraskeun deui Mang Jayasa para kancang ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina kawilujengan. Mangga para mitra sadaya wilujeng kantun bae. Promios.